Kumaha ajengan besok ngagambarkeun Rasul teh balangsak miskin. Padahal Imam An-Nawawi mengancam siapa orang yang meyakini Nabi itu miskin, dia telah berdosa besar. Imam An-Nawawi itu Pak. Ya, Nawawi kata Imam Al-Qurtubi Pak di dalam tafsir Al-Jami' Ahkamil Quran. Kata beliau dalam Al-Quran paling tidak ada 2 dalil Rasulullah teh orang kaya. Hiji, Rasul haram nampi zakat. Leres teh Pak. Rasulullah mah haram nampi zakat. Kenapa? Saur Imam Al-Qurtubi, salah satu alasannya karena Nabi orang kaya. Kedua, Nabi dilarang oleh Allah menerima upah dari dakwahnya. Nabi dilarang oleh Allah menerima upah, menerima bayaran tina dakwah napa. Dilarang ku Allah. Tapi catat, nu dilarang teh Nabi. Ini mohon digaris bawahi. Nu dilarang teh Ari MUI manteu eta teh. Pak, jelas tapi kakepina Pak. Oke. Santai we lah. Nah, ieu mah urang kenalan jeung Rasulullah we lah. Jadi Rasulullah teh jalmi beunghar. Rasulullah teh jalmi beunghar. Ibu yang terang. Ya, saur Siti Aisyah, aku sering mandi bareng dengan Rasulullah. Jantan Rasulullah sering ibak junub sareng istrina. Ibu kantos ibak sareng caroge. Henteu cenah kunaon WC-na leutik. Tah Rasulullah mah ibak sareng-sareng istri-istrina, berarti WC-na badat. 2 aneun cukup. Saur Siti Aisyah, abdi nyanak cai sagayung disiramkeun ka Rasulullah. Lajeng Rasulullah giliran anaknya nak sagayung disiramkeun ka abdi. Tah Rasulullah mah romantis gitu. Nanti dalam materi itu saya tunjukkan keromantisan Nabi di rumahnya itu. Ibu kantos ima ibak sarang silih ceblok jeung bojo jeung caroge. Henteu sina kenalan ka Rasulullah salakina. Kumaha Rasulullah memperlakukan istrinya. Ya, jantan kata ibu mah, Pak, urang nyentok ka Rasulullah ieu cenah pan ayeuna keur subuh-subuhan ya. Ya penting tes gawe gitu kan. Pas subuh-subuh teh, Pak, urang nurutan Rasulullah ieu. Naon urang adus bareng. Ku ibu teh, ibu si nurutan Siti Aisyah nyanak sagayung diucurkeun ka caroge bari seuri ngan carogena meureun keur ambek hayang sare diajak mandi meureunnya nyanak deui sagayung. Jika lagi ngamandian motor. Ya Rasulullah mah Pak, Rasulullah mah ieu ke bapak-bapak. Da biasana sok ngabahas teh istri soleh we ari suami soleh jalan. Rasulullah mah saur Siti Aisyah, ini hadisnya riwayat Imam Muslim. Rasulullah mah sok nyanak istrina healing. Terang healing kapungkur geuning murang kali menya adan sok pujian healing umat. Jadi Rasul sok jalan-jalan. Nah nanti di materi ya kirimkeun ka sawae pami HP atos Android monggo biasa dibaca. Ya lengkap sekali kumaha romantisme Rasulullah di bumi. Nah istri kedua anak kumaha, istri katilu anak kumaha. Ayeuna urang fokus heula Siti Khadijah. Jadi nu kahiji Khadijah teh naon Bu? Poho deui. Istri yang pandai merawat. 2. Istri yang pandai melayani suami. Atilu, istri yang pandai menenangkan hati suami. Itu Siti Khadijah, pandai merawat diri, pandai melayani suami, pandai menenangkan hati suami. Makanya karena Siti Khadijah itu istri dengan 3 kategori ini, ketika Allah ambil Siti Khadijah dari kehidupan sang Nabi, Siti Khadijah pupus, Rasulullah sedihna luar biasa. Di kantun pupus kudu janten bojo. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dina sejarah dikenal dengan Amul Husni, tahun duka cita, di mana Rasulullah sedihna luar biasa di kantun pupus kudu janten bojo. Bu, tekarulam. Bu,
upami ibu mawat di payun, kintan-kintan suami ibu sedih atau bunga. Kabayang ibu karek beres ditanglilkeun tujuna, si bapak nyauran murang kali istri pangagengna teteh ka dieu. Ayeuna si mama geus almarhum, bapak titip lamun jaga teteh jadi istri kadenya ulah saperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gaweana teh ngarudetkeun hate bapak we. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah si mama teh pondok umur. Ta eta teh pertolongan ti Allah ka bapak dalam si mama panjang umur jeung penderitaan bapak bakal leuwih panjang dah. Nah, sok atuh Pak, ye, rek teu sedih kumaha dikantunkeun ku bojo seperti Khadijah. Tentang Khadijah ini yang perlu saya luruskan. Biasanya banyak orang yang bilang Nabi teh nyalindung kagelung, terang nyalindung kagelung, didanaan ku istrina. Dulu waktu saya kecil, saya punya anggapan Nabi teh diangkat harkat derajatnya secara ekonomi ku Khadijah. Saya juga meyakini karena beberapa informasi Nabi teh dibiayaan ku Khadijah. Catat, mustahil. Nabi itu teladan terbaik, suami terbaik. Pantos suami terbaik menjalankan kewajibannya. Salah satu kewajiban suami adalah menafkahi istrinya. Bagaimana Rasulullah harus menyimpan muruahnya ketika Nabi dibiayaan dinafkahi ku istrinya. Ini penting saya sampaikan. Rasulullah itu dibiayaan ku Khadijah. Rasulullah yang membiayai, yang menafkahi Khadijah dan keluarganya. Biasanya bapak-bapak ya ibu iman rahasianya. Biasanya lamun bapak-bapak keur ngagosip jeung bapak-bapak deui mau diobrolkeun teh hiji. Yu urang neangan Khadijah cenah. Nya janda kaya nu bisa dimanfaatkeun hartana untuk dakwah. Jadi nyangkana teh Rasulullah teh pangeretan. Nauzubillahi min. Khadijah itu dibiayai oleh Rasulullah. Kapan Khadijah memberikan hartanya? Ya, dina hadis riwayat Imam Bukhari ini yang sering disalahpahami. Ketika Rasulullah bilang, kan Rasulullah itu paling cinta ke Khadijah, Bu. Saur Siti Aisyah, tidak ada perempuan yang membuat aku cemburu seperti cemburuku kepada Khadijah. Ditaros ku jamaahna, kunaon cemburu ka almarhum? Kata Siti Aisyah, la ingkana yadbahu syata. Kalau Nabi menyembelih kambing, Nabi teh sok dikirimkeun dagingna teh kirimkeun ka bi anu eta teh babaturan Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka anu eta teh dulurna Khadijah. Masih dihormati kerabat dan teman-teman Khadijah. Padahal Khadijah tos pupus. Cemburu Aisyah teh. Bahkan kata Aisyah, yang membuat aku cemburu itu wa yukthiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kebaikan-kebaikan Khadijah di hadapan kami. Jantan ibu, Rasul sok bernostalgia menyebutkan kenangan-kenangan indahnya dengan Khadijah di hadapan istri-istrinya. Pareun kieu contohna teh ibu, Rasulullah teh, Aisyah, baheula mah keur aya Khadijah, lamun pangajian kita sok aya buah-buahan dina meja teh. Ayeuna mah Khadijah geus almarhum dengan cai herang we wungku. Sanes kode ibu santai. Iya mah etang-etang silik emutan we urang. Ketang ibu. Jadi wa yukthiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kenangan-kenangannya dengan Khadijah. Pas ditaros ku Siti Aisyah, ya Rasul, atuh ceki emut wae ka almarhum. Pan ayeuna mah ku Allah tos digentosan kudu langkung sae. Rasulullah marah Pak sama Aisyah. Demi Allah Aisyah, Allah belum menggantikan yang sepadan dengan Khadijah. Kenapa? Dialah Khadijah ketika orang lain mengingkariku, Khadijah mengimaniku. Ketika orang lain mengusirku, Khadijah yang membelaku. Dialah Khadijah yang memberikan seluruh hartanya
ketika orang lain menahannya. Ini hadis yang sering disalahpahami. Kata Nabi, Khadijah memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Baca kaid di akhir, ketika orang lain menahannya. Jadi ketika Rasulullah menikah dengan Khadijah, Khadijah tidak memberikan hartanya. Khadijah memberikan hartanya itu ketika orang lain menahannya. Di mana? Di boikot Si'ib Abi Thalib. Di tahun ke-11 kenabian, musyrikin Quraisy mengusir, embargo, marak diparak kaum muslimin tepat. Di embargo selama 3 tahun. Ulah ayah jual beli jeung kaum muslimin, homo sodako. Pokoknya mah diparak di lembah Abi Thalib. Nah, di lembah inilah disampaikan dalam tafsir Fakhruddin Ar-Razi itu Nabi disumpingan ku Siti Khadijah memeh Isra Mi'raj surah Siti Khadijah kunaon akang jika nu bingung surah Rasulullah perang berenang nengge ayeuna teh keur musim paceklik musyrikin Quraisy marak urang sadaya harta akang tos seep kangge memberikan makan para sahabat yang kelaparan tinggal harta kita harta gono gini lamun ku akan dicana isin ku neng maknya suami ngambil dari harta istrinya harusnya suami yang menanggung istrinya tapi kalau tidak aku gunakan aku malu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul teh isieun nyantak nyanak nganggo harta Khadijah teh Pak dicatat nih urang sok kadang secara tidak langsung ngarendahkeun Rasulullah Pak. Urang anggap Rasulullah dibiayaan dinafkahan ku Siti Khadijah berarti Rasulullah teh nyalinung kagelung suami yang tidak menjalankan kewajibannya yakni memberikan nafkah kepada istrinya. Ini penting Pak, memposisikan Nabi, informasi Nabi kudu benar karena orang bisa nyontoh Rasulullah teh informasinya kudu benar ya. Jadi Khadijah memberikan seluruh hartanya teh di Si'ib Abi Thalib ketika kaum muslimin di embargo. Dan cek Nabi, Khadijah memberikan seluruh hartanya ketika orang lain menahannya. Ya, oke. Ibu bapak cek ibu teh namaikan istri terbaik. 1 pandai merawat diri, 2 pandai melayani suami, 3 pandai menenangkan hati suami. Ibu, Bu, salami dipihukum ku caroge. Ibu sering nenangkeun mana caroge atanapi sering ngarudepkeun pikiran salaki. Bu ieu mana Rasul. Kan Siti Khadijah terkenal sa Rasulullah ketika aku bimbang Khadijah yang meyakinkan. Ketika aku sedih Khadijah yang menghiburku. Terkenal diabadikan dina hadis riwayat Imam Bukhari. Ketika Nabi mendapatkan wahyu pertama di Gua Hira, Nabi ketakutan karena bertemu pertama kali dengan Jibril. Sumping kabumina menggigil seperti kedinginan. Dibukakan pantau ku Siti Khadijah, katawis caroge sapertos nu tiris. Dicanak kalebet diabogeun teras disimutan. Dina lebet salimut Rasulullah kan hari wes-wes. Dia di Gua Hira aya nu kieu hatinya resah. Perasaannya gelisah, ketakutan menghantui beliau. Dan kita tahu ketika hati Rasulullah sedih, perasaannya gelisah, ketakutan menghantuinya, tiba-tiba keluar dari lisan istri tercinta kalimat-kalimat yang menyejukkan hati suami seperti embun menghujani di bumi. Siti Khadijah itu suamiku, aku mengenalmu bukan 1-2 tahun, aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook. Udah saya Facebook banyak. Belum pernah menyinggung orang. La takhaf wa la tahzan. Jangan takut, jangan bersedih. Yang terjadi barusan di Gua Hira adalah kebaikan karena kau orang baik. Tenang menah Rasulullah tepat. Kusaha ditenangkeun anak. Ku Siti Khadijah. Wah kabayang Pak lamun jadi Siti Khadijah ibu-ibu zaman ayeuna pas Rasulullah hari wus-wus bieu di Gua Hira aja nu kieu meureun dijawabna ti kieu atuh da kaang maulid wae tengah peutingnya cicing ratu di imah cenah awas isukan mah datang deui gerak kop cenah
ibu-ibu ka ibu wabil khusus ka ibu. Nah cek Abidar, kalau kita ingin mempunyai anak yang soleh, hiji ibuna sing soleh. Satu, contoh Khadijah, istri yang pandai merawat diri, istri yang pandai melayani suami, istri yang pandai menenangkan hati suami. Bagi bapak-bapak wabil khusus Ramana Cep Abidar, contohlah suami terbaik Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suami terbaik Pak, kata Rasulullah, adalah suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Mual ngalakukan KDRT suami terbaik Bapak, mual cara sibliar suami terbaik namanya. Ya, Rasulullah mah boro-boro KDRT ngaraheutkeun mana caroge, ngaraheutkeun mana bojo, Rasul mah ngelangi. Manggil bojo sering saya sampaikan, tong boro-boro nyiksa komo nyekeknya. Rasulullah mah manggil bojo payunan batur, tarawan pun dipanggil namina bojo nate. Selalu dipanggil dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya merasa berharga, merasa terhormat di hadapan orang lain. Setiap istri Nabi itu mempunyai panggilan masing-masing Pak. Nanti saya sampaikan di materi istri kedua Nabi. Saya tanya lagi, istri kedua Nabi sahabat Bapak ajengan lah jawabnya, saha istri kedua Rasulullah. Nangga gerung namina Saudah binti Jum'ah. Saudah ditikah ku Rasulullah yuswa 65 tahun, Rasul yuswa 52 tahun, Siti Saudah usia 65 tahun, istri kedua Nabi. Orang kulit hitam dari Sudan, miskin, tegelis, putrana 12 ulang. Nah Rasulullah mah nikah dengan gitu Pak, lain ke ABG. KBG mah modus ya kajahe. Nah Siti Saudah terkenal ku Rasulullah dipanggil teh si panjang leungeun. Lain panjang leungeun di urang ya, di urang kan panjang leungeun teh tukang papaoknya. Di Arab mah panjang leungeun teh berehan, dermawan. Istri Nabi paling dermawan Saudah. Nu mawe ku Nabi disebut hei nu panjang leungeunna. Jadi panjang pandangan teh kolak tepi kata tangga, sayur tepi kebelah ditu, dermawan. Lain panjang lengan cara di sebelah nariknya. Nah Siti Saudah binti Jum'ah. Nanti lihat ya, semua istri Nabi itu punya panggilan kesayangan. Tapi yang paling masyhur itu panggilan terhadap Siti Aisyah. Karena Aisyah mah kulitnya putih merona. Putih merona teh, ya putih merona lah, bodas rada beureum-beureum Pak. Bahasa Arabna Humairah. Dipanggil ku Rasulullah teh, ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu rawas dipanggil gitu ku caroge. Meureun kelepok-kelepok. Tapi ketangpa upami istri bapak kulitna teu putih merona mah montong dipanggil Humairah Pak. Eta mah penistaan gitu. Istri bapak hideung mah ya Humairang. Ya maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi. Kenapa? Bahasa Indonesia. Nah, kita mulai mensolehkan anak dari orang tuanya. Ya, yang pertama orang tuanya kudu soleh, suamina ramahna jadilah suami terbaik, suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Bagi ibuna jadilah istri laksana Khadijah dengan 3 kategori: pandai merawat diri, pandai melayani suami, pandai menenangkan hati suami. Ketika suami istri ini menjadi suami istri yang baik, suami terbaik, istri terbaik, langkah kedua jadilah orang tua terbaik. Orang tua terbaik itu diabadikan di dalam Al-Quran ketika Allah mewanti-wanti kita agar kita tidak meninggalkan generasi yang lemah. وَلْيَخْشَى الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Wahai kalian, hendaklah merasa risih, hendaklah merasa takut andai kata kalian meninggalkan generasi yang lemah. Nah, bagi para ibu, para suami, ini wabil khusus ibu,
titip kalau kita mempunyai anak, rangsang pola pikirna, rangsang cita-citana. Ini yang pertama. Numawi kenalkeun heula murang kali teh sinarang tokoh-tokoh dunia, tokoh-tokoh yang mampu mengubah peradaban manusia. Contoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenalkeun, tos dikenalkeun Rasulullah ka murang kali, kenalkeun jeung Bill Gates, kenalkan jeung penemu lampu pijar, kenalkan dengan orang-orang besar. Kenapa? Agar anak kita mempunyai cita-cita besar. Saya sudah sampaikan kemarin ketika intihan ya, masih ingat Bu? Dalam menghadapi masa depan, yang pertama itu saya sampaikan apa? Kedah ngagaduhan cita-cita terbaik. Tah murang kali teh gaduh ngagaduhan cita-cita. Saur dina taklimul muta'alim teh mah, burung terbang dengan kedua sayapnya, manusia terbang dengan harap dan cita-citanya. Kewajiban sepuh kangge mancing, kangge memotivasi supados murang kali ngagaduhan cita-cita terbaik. Cep Gipar nih akan sepuhna upami hoyong Cep Gipar kemudian hari seperti yang kita inginkan, tanya rangsang pola pikirnya, kenapa dia mau jadi apa. Saya pernah ketika di Eropa, saya jalan-jalan ke Skandinavia. Skandinavia itu negara dengan sistem pendidikan panghalusna sa-alam dunia. Ternyata ketika saya main ke sana, teu aya ngerobi, belajarna sarua juga diurang, bahkan di ditu mah diajarna ge sakedeung. Anak itu jangan lebih dari 4 jam belajar sehari semalam itu. Diurang makan mudak teh sabaraha jam diajar teh jam 7, tapi kalau hor jam 8, jam 8, jam 10, jam 11, jam 12, 5 jam. Terus jam 1 tapi ke asar sekolah agama 7 jam. Tuluy penting saja 8 jam, stres anak itu. Di Eropa itu anak paling lama belajarnya 4 jam. Tapi jadi palalinter kumaha? Ternyata setiap masuk kelas si gurunya itu ngabisin satu persatu. Udin, panggil. Dari Eropa, nah Udin bahasa dunia, ayah apa di Eropa akhirnya? Apa Ayun, kamu mau jadi apa? Cek Jang Udin, saya ingin jadi anu. Cek si ibu guruna, 10 tahun yang akan datang, 20 tahun ke depan, kau akan seperti yang kau harapkan, tergantung hari ini di dalam kelas. Jadi dimotivasi anak-anak itu. Tiap hari ditanya hayang janten naon, hayang jadi pilot. Nah 20 tahun dia jadi pilot, kumaha ayeuna di sekolah. Lamun di sekolahna bener 20 tahun dia jadi pilot. Lamun di sekolahna ngedul bangor tong ngimpi. Jadi ketika anak masuk kelas membuka buku, bukan bermimpi untuk selesai ujian, bukan hanya ingin mendapatkan selembar kertas namanya ijazah, tapi anak berpikir jauh ke depan, 20 tahun ke depan, 10 tahun yang akan datang, saya tergantung keseriusan hari ini. Jadi semangat belajarnya Pak. Simpuring kabayang baheula ge da keur di lemur urang sering dipanggil ku guru hiji-hiji ngantri gitu kan, tapi lain ditanya cita-cita, dipariksa kuku jeung huntu. Baheula ke SD geuningan Pak kahalang itu. Nah janten Kang karamana Cek Gipar sareng kasadayana we hiji kewajiban urang sebagai sepuh motivasi murang kali supados ngagaduhan cita-cita terbaik, rangsang pola pikirna, ngarah otakna gaduh kahayang. Jadi ibu bapak lamun ngagaduhan murang kali bangor syukuran eta teh cirina saraf-saraf otakna tos nyarabung. Ulah sabalikna urang mah alhamdulillah pun anak mah tara bangor, pami dicanak kapanaosan teh calik we di juru bali molohok, lain alhamdulillah cacingeun eta mah. Jadi otak-otak saraf-saraf dina otak teh telat nyambung Pak, refleks. Numawi salah sawios ciri orang jenius teh beda dari yang lain. Lamun bangor pisan jenius itu. Lamun naon cicingeun jiga anu kurang saon. Jiga anu naon namina teh nya tertinggalannya punya ODGJ gitu lah.
jika gaduh gangguan jiwa itu lu jenius, lamun cerdak, lamun aktif pisan, jika anu gelo budak teh pokoknya geus naudzubillah orang teh geus taat biasana itu cerdas. Atanapi mun cicing teu bisa make senal-senal acan Pak duwi ka kitu. Itu ciri orang jenius ke depan. Nah, ibu bapak kami ngagaduhan murang kali anu refleks, anu aktif, dukung, doakeun, sing sabar, ulah getah harupateun, jangan keluar kata-kata yang mencaci. Naon ibu hujan? Jadi lah da ieu teh abina kirang hit ibu cekap sajamnya bu. Pokokna upami hoyong ngagaduhan murang kali soleh sepuhna kudu bapak contohlah suami terbaik seperti Rasulullah, suami yang paling baik memperlakukan istri. Bagi para istri, contohlah istri terbaik, laksana Khadijah, istri dengan 3 kategori. Ketika kita sudah menjadi suami istri, rangsang anak-anak kita pikirannya. Ya, kenalkan Pak, ayeuna raoskan tos gaduh gadget, gaduh HP teh ieu kan seueur ulah dibere HP budak mah sebenarnya. Jangan salah, teknologi itu tidak bisa dibendung. Semakin kita bendung akan semakin parah kita kena imbasnya. Tapi diarahkan. Aya khusus handphone anu untuk anak kecil. Upami ibu sarogena bapakna sibuk damel, ibuna tepati misalnya karena sejarah buka download sejarah orang-orang besar sinamurang kali ningalikeun sejarah Rasulullah anu tos berbentuk animasi, berbentuk kartun, sejarah Umar bin Khattab, sejarah penemu lampu pijar, sejarah Soekarno, sejarah orang-orang besar yang merubah dunia sudah ada di gadget kita, tinggalikan ke murah kali. Ini penting Pak ya, di urang makan budak teh diajar nulis, ulah waka diajar nulis budak mah ya. Iya, kunaon orang Indonesia eleh wae olimpiade Pak. Kenapa? Karena orang Indonesia mah batur mah pemanasan, ari urang mah langsung main bola. Hiji gampang capek, 2 kram bermain bola. Dalam belajar gini gitu. Di luar itu, anak sampai usia kelas 2 SD itu gak belajar baca tulis Pak. Gak belajar baca tulis sampai kelas 2 SD. Makanya saya punya teman sedang S3 di Jerman, anaknya itu sekolahnya lahirnya di sana kali itu kelas 3 SD, sekolah kelas 3 SD itu geus bisa baca tulis, dipanggil ku guru naku sekolahnya si orang tua nanti, kenapa Anda menjajah anak Anda, nyebut anak itu usia kelas 2, usia 7-8 tahun itu bukan untuk baca tulis, tapi untuk bermain, untuk mengeksplorasi, bikin ngagambar, bikin ngawang-ngawang, bikin ngalamun, ulah nulis ABC. Kenapa? Engke otakna capek ngos-ngosan, batur mah kelas genep masuk sanawiyah teh siap tancap gas, budak urang mah ngos-ngosan, dati leutik keneh seporna. Paham ya? Jadi kamu kasepuh mah kieu hiji rangsang pola pikir anak. Kedua, kemarin saya sampaikan titipkeun murang kali urang ka lembaga pendidikan. Lembaga pendidikan anu utama adalah rumah. Ya, mata dina solusi Allah fal yataqullaha, bertakwa urang. Lamun urang hoyong ngagaduhan murang kali soleh, urang ngasih soleh. Lamun urang ngamalkeun amal soleh, tingali ajak budak teh. Lamun ibu sodako, anak harus lihat pami bapak berjamaah, budak ajakan. Kenapa? Itu mewariskan ketakwaan, membiasakan ketakwaan. Kedua, waliyaqulu qaulan sadida, bicara baik dan benar, baik penyampaiannya, benar isinya. Karena banyak perkataan yang isinya benar tapi penyampaiannya kirang saya jantan awon. Saya sering nyampaikan ke ibu-ibu kemarin itu, Bu, saya di Kualang olahraga aku caroge. Bu, saya di warung olahraga aku caroge supaya sehat. Saya, tapi suami ibu nyariusna kieu, mah sing daek olahraga ngarah body teh puguh bentukna imamani amu yata gitu. Ibu rawas dikitukeun. Nah, kurang baik sok sanajan benar tapi kirang sae.
Makanya kemarin saya ditanya sama istri saya itu, Pak, mama gendut nah? Profesional. Serius mama naik 6 kilo, mama gendut kan Pak? Enggak loh ma, badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Maksudnya Pak? Iya ma, berlipat-lipat. Si nama sarwa merawat gitu kan. Lalu disebut gemrot mameren ngajong ngilaknya, tapi disebut enggak, badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan. Kan seri padahal si nama sarwa. Nah, kepada anak-anak kita juga begitu demikian. Kepada anak-anak kita juga demikian. Ketika anak kita mendapatkan ketika anak kita datanya, ulah bangun. Nah, ibu kepada anak-anak itu tolong sampaikan bahasa yang memotivasi, jangan menghakimi. Ulah menghakimi. Hari urang makan sok kadang nyebut bangor, sok itu bu. Upami ibu nyebut bangor, pasti bakal jadi bangor. Sok tingali cerita maling kundang, kunaon jadi batu. Lisan ibu nah kan, jadi batu, saya jadi batu. Kumaha ibu teh bangor, kumaha bener bangor. Bodoh, kumaha bener bodoh. Harusnya sampaikan sabangor-bangor budak urang ulah disebutkan bangor di hari penana. Itu menghancurkan rasa percaya dirinya. Komo dikait-kaitkan jeung bapakna. Bangor tidak si bapak maneh mah cenah. Kete bangga, yes geuning si bapak oge. Itu. Ya, jadi titip ibu bapak sadayana hiji urang nasib soleh heula. 2, pami urang beramal soleh, murang kali aja, murang kali sina ningali. Terakhir, titip nyarios nu sae. Jangan berbicara yang kasar di hadapan anak-anak. Budak urang bangor titip ulah disebut bangor, budak urang bodoh titip ulah disebut bodoh. Tingali sepuh baheula, sepuh kapungkur tingali sok sanajan budak nate goreng hideung disebut nate aduh si raja si kaset kumaha hideung jeung goreng gitu kan. Tapi seorang orang tua itu memberikan doa terbaik untuk anaknya, dan doa orang tua itu kata Nabi seperti doa Nabi untuk umatnya. Jangan sekali-kali bicara jelek kepada anak-anak kita. Hadirin rahimakumullah, hapuntenlah sanes kirang utami tadi tidak ngagoler lagi dengan udah kang mumu maksa gitu kan. Nah, ibu hapunten bilih kirang utami, bilih kirang memuaskan kondisi abina lah nuju kirang fit nuju kieu. Hapunten anu kasuhun sakali deui tina peringatan Maulid Nabi khususna ieu urang jantenkeun wasilah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngariduan urang sadayana tina peringatan Maulid Nabi ieu. Mudah-mudahan Rasulullah kersangkeun urang sebagai umatna jaga di yaumul kiamah. Sakali deui ibu upami ditaros kumaha Rasulullah teh, jawabanana Rasul mah resep kolak waluh. Rasul resep kolak waluh, Rasul oge osok di sarung, Rasul osok di peci Pak. Terakhir Rasul kasenengna cai heran. Iya, kang ajengan mumu sareng soebul bete sanes teu kawarateun nyuguhan cai kopi ka abdi teh. Tapi beliau tahu Rasulullah resep cai heran. Jeung Rasulullah mah paling romantis ka istrina. Titip ibu sing romantis, bapak sing romantis. Saur Siti Aisyah, aku sering diajak lomba lari oleh Rasulullah. Kadang aku yang menang, kadang Nabi yang menang. Yang menang, yang kalah harus membayar yang menang, mencium yang menang. Untuk menumbuhkan romantisme di keluarga ngarah murang kali betah, ngarah murah kali soleh teh, suami istri sing romantis lah ibu. Karena ngefek itu terhadap perawatan dan pendidikan anak. Upami suami istrina romantis, upami suami istrina sakinah teh, insya Allah kamu rangkali oge dina ngasuhna nyaman. Ketika suasana nyaman, pasti kenyamanan, keamanan, dan motivasi untuk anak akan lahir. Sakitu nanti sakapihatun sakali deui titip kasadayana, jangan bicara kasar kepada anak, jangan berbicara yang negatif kepada anak kita. Bangor, ngedul, jangan dibilang itu. Sampaikan yang baik dan benar. Sakitu nanti sakapihatun apunten anu kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.